Wah, tuh euy ulah galenyur kitu euy kunaon. Tuh, tuh guys. Jamu kabayatak kieu guys. Kade kudu didalaharnya lebar. Ya teh resep bener, heh. Resep. Heeh. Kade atuh lah didahar ayeuna. Didahar ayeuna teu? Oh, pora kade keur puasanya. Mana keur buka we engke nya, oke? Wah. Ya, sip. Baik hati dan sopan. Terbaik pokoknya mah. Resep guys, budak mah guys, dibere jamu ge guys. Leuwih ti dibere nanaon euy. Pokokna mah kebahagiaan mah bener guys. Henteu kaukur ku masalah harta dunia atau nanaon ayana dina hate guys. Pokokna mah guys, kitu we ti pusat mah guys. Ulah pohonya pokona ayeuna poe ka-4 puasa sing marenang kabaragjaan kasarehatan paranjang umur sehat wal afiat pokona nama salamet dunia akhirat. Oke. Tah kitu nya. Yo, assalamualaikum.